الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para ibu, para bapak, hormat dan singkurin, anu mudah-mudahan ku Allah dimuliakan, langkung dipayung urang sasarengan, muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala parantos nakdirkeun ka urang sadayana ngalaksanakeun kewajiban thalabul ilmi kalayan mudah-mudahan ngajantenkeun wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusimkuring dipihormat para kiai, para ulama, para ustad, al-mukarram wal-mukarrama setempat. Anu kusimkuring dipihormat ketua PW Yayasan Wahidiyah. Anu kusimkuring dipihormat. Anu kusimkuring dipihormat sadayana personil. Anu mudah-mudahan orang sadayana ku Allah dimuliakan. Kubarokah orang ngariung dinobongi ayeuna panginten sejarah thalabul ilmi saatos orang ngalaksanakeun sasarengan ngaos shalawat sasarengan mujahadah mangga orang sasarengan teraskeun kana nambih-nambih ilmu orang nambih-nambih amal orang supados ningkat ngalaksanakeun ibadah orang ka Allah Subhanahu wa taala. Parantos dibahas dipayun panginten perkawis takbir doa iftitah sareng nangtung dina salat bahkan tos dibahas perkawis niat. Salajengna sabada urang biasa dina ngalaksanakeun salat sok ayang maca Fatihah. Anu mana bacaan Fatihah eta dina setiap rakaat. Sabab saur hadis Rasul la sholata liman lam yakro bipatihatil kitab. Tesah sholatna pikenjalni anu temaca patihah dina sholat. Naon margi na margi patihah kalabat rukun dina sholat. Margi dina sholate ayah rukun, ayah sunnah, ayah syarat. Ari syarat mah teu cuma tel kana datihana salat tapi kudu aya dina setiap urang rek ngalaksanakeun naon salat contoh wudu keur salat tara wudu tapi moal bisa sah salat lamun teu naon heula wudu heula aya di rukun mah sesuatu anu cuma tel kana datihana salat di antawisna niat takbir nangtung tuluy maca Fatihah. Aya di sunnah, ari sunnah mah dilaksanakeun kenging pahala, upami teu dilaksanakeun teu kenging pahala. Ngan tetep saena abdolna ketika urang ngalaksanakeun salat, upami nuju terus-terus teuing mah sae dilaksanakeun pasunatan dina naona? Dina salat, salatna. Kajaba rakaat masbuk anu tekedah maca Fatihah teh salatna jalmi anu masbok eta oge lamun kaburu milu ruku jeung imam maka teu nanaon teu maca Fatihah oge sabab digantian ditanggung waler ku imam numawi berat saleresna para ibu para bapa sadayana jadi imam teh sok harayangnya jadi imam teh padahal tanggung jawabna berat. Hiji bacaana kudu jalmi anu pasehat alus lain berarti lagamna sorana alus lain tapi babacaana makharijul hurufna sae idhar idgham iqlab ikhfa na leres-leres. Kadua nu jadi imam teh apal urusan ilmu fikihna
Jadi geus pernah ngaji syarat jadi imam teh geus apalah Sapinah, Bajuri, Fathul Muin, Fathul Wahab. Geus hafal eta geus pernah diaji, terutama tajwid, Tuhfatul Athfal, Hidayatul Muzdahib, Jajariyah geus diaji. Jadi kudu ngaji heula lamun ek jadi naon? Imam gitu lamun ningali kana kaapikan kadinya. Katilu jalmi nanate lamun ningali pakaianna kudu neuleuwih alus daripada makmum, termasuk teh eta oge. Kaopat lamun rek jadi imam teh lamun bisa mah itu nya lamun bisa mah wajahna nate anu rada kasep. Ye lain ceuk simkuring ceuk dina fikih nya syarat jadi imam, bahkan dina kitab Riyadul Badi'ah diterangkeun sapertoskeun kitu. Itu ka sabaraina kaopat anu kudu jadi imam teh minimal jalmi anu mana eta jalmi teh itu dirina geus teu aya istilah rasa hubud dunia. Wah paling berat ihnya mata krek neangan imam sahnya nama memang susah salah rasa namanya syarat jadi imam. Kira-kira lamun urang ningali kana syarat ieu rek dilakukeun asa hoream jadi imam teh mending keneh ngamakmum. Bahkan jadi imam mah kena nanggung jawab makmum. Matak dina masbok, ketika jalmi masbok asal kaburu ruku jeung imam ditanggung waler tapatiahna si makmum kusaha ku si imam. Ngalamun kieu mah pas silang-silang si imam cengkat dina ruku, si makmum ayeuna rebe ruku. Nah eta mah teu direken rakaat. Bahkan ketika imam salam kudu nantung deui nambahan rakaat sabab nu eta teu direken naon? Rakaat. Itu kudu dipraktekeun teh kadang mah nya kedah coba nangtung duaan punten nu karena Allah lah ya pentingnya sok nangtung duaan eji jeung sahanya nu pangorana we nu pangorana lah saha nu pangorana salian di eji duaan abudi sok punten karena Allah wa iman. Coba dijual di payun. Nah, ieu contoh punten nya sahar jadi imam nak. Misalnya, ya, abilah jadi imam. Kasep mah. Ieu jadi imam. Ieu si jadi imam rukuk. Rukuk datang ieu rek ngamamum saha si Mas. Allah Akbar takbir misalnya. Dulu yuk ruku tak kabur berarti rukun milu bareng jeung sa. Jeung si imam eci cengkat dina ruku, ge cengkat dina ruku. Maka rakaat anu ieu direken rakaat sok sanajan si makmum teu maca Fatihah sabab Fatihahna si makmum ditanggung waler ku saha? Ku si imam. Tapi lamun kieu mah pasti silang-silang. Rawis beunya mungkin. Jadi cengkat dina ruku, eci cacar rukunya bukan. Ya eci cengkat dina ruku, ya ruku tak itu posisinya apa? Eci cengkat, ya ruku telak gitu, polisi India lah telak. Maka ia mah teu direken naon? Rokaat. Bahkan oke pas akhir si imam naon? Salam. Maka si makmum kudu naon deui? Nantung deui nambahan rokaat. Tak itu ben kana masbok jeung teu teh. Itu lah kamu jeng ruku, ditanggung walau susah. Itu si imam, maka si imam kudu benar-benar membaca lah. Dia bakal nanggung makmum, gitu. Termasuk amin-amin, itu kan dari pemimpin yang nanggung dosa si masyarakat. Namun pemimpin yang alikannya, maka dia nama armungnya jadi pemimpin. Lepas deh, mung sebenarnya nama, nanti lagaran duit nanti deh, jadi harayan weh. Terus, ketika ieu mah ieu imam tuluy rek berjamaah, maka usahakeun kudu belah katuhu. Tah gigir belah katuhu. Leukeut we, lamun nyari lah. Lamun datang di saha? Si makmum, maka belah kenca. Datang di si makmum, maka di tengah. Ngan usahakeun anu kenca katuhu ketika aya minur di tengah, munul. Tapi munulna ulah kieu. Ulah ngajeng mah komo. Jadi munulna salengkah tapi ada gerak salengkah cicing lagi ya kok langsung digerdekin gitu patah
jika ngisian ke jalan mayun geradegen kia batal. Tapi lamun kia mah selengkaran cingana. Nah lamun di Madinah segitu kan jajaran sok kosong kan Madinah mah bentar di lima kain kamar luring sholat deh paru-paru kurang jajan obat bentar bisa kia di Madinah bentar kan masjid. Jadi apa yang kosong teh iyalah ayo. Jadi lamun si makmum datang ke belah ketuhu, tului makmum kedua ke belah kencak, makmum katilu di tengah. Nah usahakan, munur berarti si makmum anu ka di tengah, posisinya sekira-kira tempat bisa pari-pari non. Bisa sujud ya jarak. Nah si makmum kencak ketuhu, kudu munur, surti. Ya untuk kudu ditepat sebenarnya. Sana ulang naik pilu berjamaah. Pak, kamu pari-pari mau ngomongin dari ya. Surti weta ketika ayeuna naon urang ngucapkeun Allahu Akbar, mungkin si makmum teh si imam teh ngupingeun. Oh ieu teh ayeuna rek naon? Arek masbok rek berjamaah. Walaupun si imam tadi niat awalna niat sorangan, kan urang meureun salat, niat sorangannya tiba-tiba ayeuna naon? Lunga makmum, maka teu nanaon si imam di tengah-tengah salat, apa ditukang ayeuna lunga makmum? Tengah naon dina hate niat jadi imam cek sahate cek si mak cek si anu sorangan mun pari tapi jadi niat jadi imam benar niat jadi imam di tengah-tengah sok rada apa gitu kan ayam naon anu ngamaku bahkan benar pulang sholat sorangan niat jadi imam gitu naon sababna sabab mungkin ketika orang sholat teh aya makmum anu nga aya jamaah anu malaikat anu ngamak nama cenah dengan cek malaikat eranya lo baca orang terbenar mah cenah imam tegoreng dia baca ada tapi tidak pada secara ilmu pikiran apa mana urang sholat sholat niat jadi lawan imam kan hukumnya memang sunat hari niat jadi imam mah kan beda lawan urang jadi dijadikan imam batul tulis niat jadi lawan imam tuh bukan pahala berjamaah itu beda jenis sholat Jumat. Ari sholat Jumat, lalu si imam poho niat jadi imam, kabeh Jumatnya bisa desah. Sebab syarat rukun nantina Jumat, kudu berjamaah. Nusainya kan lalu sah. Si imam poho niat jadi imam, bisa kabeh desah sholatnya. Atau si makmum, niat jadi makmum. Kenapa desah sholatnya? Kalau sudah. Jadi tidak Jumat mah wajib niat jadi imam, jeung wajib niat ngamakmum. Dina luar di sholat Jumat mah, urang mah teu niat ngamakmum ka si eta teh gengsi misalnya. Tapi mimi luar, ruku barang milu jeung si eta mah teu nanaon kan kada teu boga pahala. Berjamaah lamun teu niat jadi naon mah? Ngamakmum. Kumaha lamun urang geus niat ngamakmum mah yeuna mah? Itu biasa berjamaah geus niat ngamakmum. Aduh, ieu hayang ka WC. Atau nabi ayam periyogi. Tah teu naon niat misahkeun salat di imam. Ah, nyusul imam we disiap juga si Rosi. Si imam usah nangtungkeun eta urang geus hayang ka jamaah dia teu kuat ieu dari mana urang dina celana misalna. Atau nabi ayam ka periyogi naon anu penting. Maka teu naon urang niat nyun parit niat salanan. Ah, tuluy we ayeuna urang niat saha? Si imam dah malu beres si imam teh bacaan suratnya panjang. Bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'an. Pakai bokis. Si imam teh iya bakal dia ya. Urang geus teu kuat ieu beuteung. Kata Nabi aya kapal yang dia naon ieu mah ya. Maka teu naon urang niat nyolatna meuleuan saha? Si imam asa aya niat teu naon? Di saha? Di si imam. Kartos teu. Eta diantawisna. Sok cari kelah, dia biar ayah kapri agen di kutung di. Salah jengah lu dimaksa dikumaca Fatihah teh. Nyaeta tujuh ayat surat Fatihah termasuk Bismillah. Cek Imam Syafi'i. Jadi bismillah teh direken saayat. Itu nya. Ari madhab sanes mah kan bismillah teh direken naon? Ayat ti langsung alhamdulillah ngan pedah palebah an'am ta'alaihim nu cek urang mah wakop cek Imam Syafi'i direken ayat. Ta eta mah teu naon.
nya eta mah benten pendapat mah ngan nu jelas mah cek pendapat Imam Syafi'i nya ta madhabna urang bismillah itu adalah ayat minal Fatihah gitu nya. Wa kadami kulli suratin ghairu baraah, bahkan cek di dieu mah cek Imam Syafi'i mah bismillah anu adina setiap surat itu bisa disebutkeun ayat salianti surat Al-Baraah. Jadi setiap urang rek maca Quran kan sok maca heula naon? Bismillah. Itu nya. Akhlak Allah teh di antawisna eta. Setiap rek maca Quran, babacaan surat dina Quran pasti diawali ku maca naon? Bismillah. Terkecuali suratul Baroah atanapi surat tau At-Taubah eta mah teu diawali ku maca bismillah. Tingali we dina Quran surat Al-Baraah, surat At-Taubah teu aya bismillahan. Sabab dina eta surat mah ayat-ayat mertelakeun tentang urusan jihad perang. Maksudna lain berarti jihad teu maca bismillah. Sabab para ibu para bapa sadayana dina eta ayat mertelakeun urang keur ngalawan saha? Kafir di zaman Rasul gitu nya, keur ngalawan ka kafir. Matak dina surat Al-Baraah teu diawalan ku maca naon? Bismillah. Ari bismillahirrahmanirrahim kan welas asih. Aya dina perang kan asok atuh anjeun heula neungeung ka abdieun. Da kumaha aya nu kitu perang mah nya? Waktuna perang mah piraku, langsung tegas. Itu nya. Tos can neungeuna nya tu abdieun ayeuna moal bisa kitu. Nya moal etoy kitu. Aya dina bismillah kan Rahman Rahim, kasih sayang. Puntennya abdi bade ngadek, yos teu widi teu kitu. Kade-kade kaingaran perang. Itu nya. Tah, itu. Bahkan tasdidna tasdid dina bismillah. Ya, tasdid anu aya dina bismillah termasuk dina apa? Fatihah. Itu nya. Aya sabaraha hiji tasdid anu aya dina Fatihah? Pernah ngitung teu? Aya sabaraha? Aya 14. Hurufna anu aya dina Fatihah sabaraha huruf? Teu ngitung nya. Teu pernah ngitung coba santri sabaraha hiji? 140 hiji huruf. Jadi huruf anu aya dina Fatihah teh sabarihiji? 140 hiji huruf. Tasdidna aya sabarihiji? 14. Heuh, percaya we da teu ngitung oge nya. Percaya kana ngitung, sim kuring mah diitung heula. Baheula tapi nya. Kan di Manojaya mah Bu diujiankeun kitu, diulangankeun. Kitab teh di sana abdi ayeuna ngaos kitab Fathul Muin, kita aya ujianna, aya pertanyaanna, jadi sok apal gitu, terus diapalkeun di pasantren mah, jadi aya nilai leuwihna gitu. Ibu-ibu ge bisa lah mau ditulis mah kayak aya ujian gitu. Anggeun paling ter kabeh nya. Halus tapi wae kabeh mah. Mahroz mahroz anu aya dina Fatihah kudu bener. Ngabedakeun sod, dod, to, do, ain, shin jeung sa itu benten, qaf jeung kaf itu benten. Eta teh kudu dijaga diriksa, mata khusus aya kajian ilmu tajwid. Kitu kudu aya ruang rieung ibu-ibu teh ngaji ilmu tajwid khusus eta mah. Nya, ngaji ilmu tajwid. Sabab benerna maca Fatihah itu bisa ngajadikeun benerna salat urang. Tapi lamun salah, terkecuali lisana, memang lisana kan aya lisan teh cadelnya. Kan ro, ro, nya ro. Lamun anu cadel mah teu bisa ngucapkeun er ka nya. Kajaba ari lisana cadel mah teu nanaon eta mah. Itu nya, ngan ulah disambungkeun soteh bismillahna urang jeung bismillah kolot baheula. Mungkin kolot baheula mah bismillahna nya benten jeung urang kitu, maksud benten teh duka ku kupingan, duka lisana kan benten lisan urang jeung lisan Jawa Tengah we Jawa Timur itu pasti aya bentena gitu. Namun bener emang lisana kitu mah nya memang dihampura gitu. Dina ngunikeun huruf dina pa Fatihah. Kumaha lamun aya jelema asup Islam teu bisa maca naon? Fatihah tapi geus kudu salat da geus asup naon? Islam can aya kesempatan belajar sementara salat kudu lakukeun ari karan geus Islam mah. Maka tiasa digantian ku 7 ayat dina Quran. Ah teu bisa cenah 7 ayat Quran ge kan nya. Boro-boro 7 ayat Quran kan Fatihah oge teu bisa. Maka digantian nu katilu ku 7
dikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil adzim. Tah tujuh dikir biasa, lamun teu bisa maca Fatihah dina salat ku tujuh dikir we. Teu bisa cenah tujuh dikir oge, da pedah abdi oge anyar asup Islamna tapi kudu geus salat. Maka sok we nangtung saukupran maca Fatihah. Kira-kira orang maca Fatihah sabara detik? Kumaha nu macana mungkin ya? Nunya sema mungkin samenit, setengah menit. Ayo nu cepat mah nya makung sih sabara detik paling. Cacicing we kieu berarti saukuran maca Fatihah. Lamun teu tiasa maca Fatihah, teu tiasa maca 7 ayat dina Al-Qur'an, tetiasa maca tujuh dikir, maka bagerna Allah pikeun jelema anu geus kakeunaan ku wajibna salat tapi can apal praktek bacaan jeung salat, maka tiasa nangtung saukuran maca Fatihah. Ukur we kira-kira si eta volumena atanapi si eta kilometerna sabaraha yeuh babacaanana, atanapi diukur kana geus bisa mana sabara menit kira-kira. Ah berarti urangnya sakitu. Nah itu nangtung, ukuran nangtung teh alusna make tahu heula tong, alus make tahu heula. Jadi sebelum maca Fatihah teh maca heula naon? Taud saenana mah kitu. Ngan pedah lamun keur jadi imamah teu disunatkeun ditarikeun maca taudna teh, langsung we bismillah ditarikeunna teh lamun di urang di madhab urang. Lamun di madhab nu sanes mah dibaca eta teh bismillah teh, ngan teu ditarikeun. Matak lamun ngimaman di Arab langsung alhamdulillahirabbil maca teh cenah bismillahna eta. Maca ngan la laun maca naonana teh bismillah nana teh. Jadi kudu bener eta teh dina bis, kan aya sin aya sya aya sa, ima sinnya bismil mim alif taraf taf naon tartiknya bismillahir hir hir ha aya ha ageung aya ha alit kan dia au teu au oge kan geus kudu sabedakeun aya a aya ain, aya alif, aya ain, a'udzu, aya za, aya dal, a'udzu ariza mararhibu, aya za dititikan dal, a'udzu billah billahi minash himinash kapungkur mah saur guru jiga ngegebah hayang cih nash himinash syayun po po nah syayun po nir rojim jim jimnya rada berat jero beda jeng zai nir rojim zai mah zana gezret. Namun jim te tak za jim ya aya zai baheula inget wae guru nyontokeun kieu anjing mang zazuli zalang zeleng ditazong ku mang zazang tuzuh kali zuzung kelan cenah eta mah lamun zai. Lamun jim mah anjing mang jajuli jalang jeleng ditajung ku mang jajang 7 kali jujung kelan. Eta inget wae ilmu ti guru baheula keur ngaji alif-alifan istilah bahasa orang mahnya keur ngaji di lemur nyontokeun teh juga keun kadinya ngunikeun huruf makharijul huruf antara ti mimiti alif dugi ka keun ieu teh ku ajeunana mah diterangkeun luar biasa nana teh. Bahkan hikmah dina alif dina ba dina ta nyigakeun ti ka ayeuna aya jumlahna alif jumlahna sabarehiji hiji misalnya iya aya 10 ditungkeun we jeung hiji ngaran kitu nya. Jadi we bisa ngawatakan jelema hiji perhijinana teh kitu maneh watokna anu nya. Geuning jagoan cenah boga jin lain aya hitunganana kitu. Jadi Bu teu sagawayah ternyata ketika urang dibere ngaran ku Allah hakikatna syariat kum jadi indung bapa eta teh ngaruh kana watak urang ngaran teh. Tetep cing alus boga budak dibere ngaran teh kitu. Sabab kata ngaruh kana watak na eta budak nu dingaranan ku saha kurang tak cing alus teh mere ngaran ka budak kitu. Kamola mun dihitung-hitung jeung kitab Abu Mahsyar Falaki eta teh ngaruh pisan kana akhlak na eta budak kitu. Itu sagawa ya kana ngaruh kana akhlak. Tuluy teu bisa ayeuna maca Fatihah teu tuluy-tuluy, maksudna tuluy-tuluy teh kumaha? Bismillahirrahmanirrahim cek urang teh cicing we lila kakara alhamdulillahirabbil ta eta teh berarti teu tuluy-tuluy secara adat lila teuing ti antara bismillah kana ayat bismitina ayat bismillah kana alhamdulillah teh lila secara adat ukuran lila sakumaha ukuran lila secara adat mah bisa diukur kurang cek urang is sakieu teh lila henteu ta eta teh berarti lila lamun cek urang lila lila ah sakieu mah sakedeung sakedeung
Mata ketika bismillahirrahmanirrahim cicing aya 1 menit 2 menit na kasebutkeun lila eta. Maka bisa teu sah. Atanapi dibualikeun. Contoh kan kuluna mah bismillah heula. Ieu mah karaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah dicekcok naon teh? Dikocok naon teh? Fatihah teh, babacaanana teh henteu diruntuykeun. Tah eta teh teu sah cenah babacaan nu sapertoskeun kitu. Simkuring jiga pintarnya padahal mah contohna kitu aya di ulama. Jadi ti ulama baheula mungkin aya. Mungkin anu teu apal mah kitu heula jiga natenya. Jadi karaka nu luhur ka hanap atawa ti hanap heula karaka ka luhur deui kan urang jiga nu teu apal mah sok kitu nya. Sok pabaliut. Ngan kira-kira insyaallah nya kan tadi ge hebat jeung suksesna baginda Rasul teh luar biasa nya. Maksudna kumaha? Moal aya jalma ceuk syariat nu teu apal Fatihah. Leres teu? Moal aya ceuk syariat moal aya ayeuna mah. Tong boroni urang muslim kafir oge arapaleun bu baca Fatihah teh. Salarasana mah. Matak pantes Fatihah diasupkeun kana rukun salat. Ceuk paribahasana urang keur hudang sare dihudangkeun ditanya, sok baca Fatihah, bakal ngadareuleung leres teu? Bakat ku geus malakat. Naon mah? Bacaan Fatihah mah. Atak Allah nyaahna ka urang dugikakeun ka dinya luar biasa Rahman Rahimna Allah dugikakeun Allah nyieun rukun tina sakian Quran anu genep 1660 genep ayat 114 surat ku Allah nu dijadikeun rukun salat nya saukur naon Fatihah. Atak dina Fatihah mah setiap aktivitas sok aya wae dibaca. Dina hadoro Fatihah, dina riang riung naon Fatihah. Laras teu? Dina ngadoakeun A B C D pasti dibacana teh aya naonan? Fatihahan. Laras teu? Oh, luar biasa matak aya naon ieu dina surat Al-Fatihah dugikakeun istimewa kitu. Ternyata makna ti awal dugikakeun akhir dina surat Al-Fatihah lamun dirangkumkeun ku ilmu bab ilmu tauhid fikih tasawuf penjelasan tafsir dina surat Al-Fatihah aya kabeh. Lamun digali dibuka kurang dijelaskeun musim kuring tafsir Fatihah timimiti bismillah didakeun waladdallin ilmu tauhid fikih tasawuf aya dina suratul Fatihah. Jadi kacangkum ilmu kabeh. Cacak eta teh ku sasurat suratul Fatihah. Eta nya luar biasana aya keistimewaan anu khusus dina suratul Fatihah. Salah jengna pikeun anu jadi si imam disunatkeun maca Fatihah teh ditarikeun nu saenggakeun ka kupingku diri jeung ka kupingku batur eta si imam bentan sareng si makmum ari makmum mah maca Fatihah teh cukup ka kupingku cepil nyalira matak dina babacaan kudu qiraah. Nya, lamun teu ka kuping ku cepil nyalira, teu kasebat qiraah. Contoh diharewaskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tah ceuk dina urusan ilmu fikih mah eta maca Fatihah teh teu sampurna. Tapi kudu kaluar suara tong diharewaskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi teu kengeng diharewoskeun tapi kudu dikaluarkeun naonna salat urang atawa pikeur salat urang aya tuap tiup batal tah bu bisa batal amun tarik teuing mah naonna niupna tah eta teh batal karena salat teh sabab bisa direken ngucapkeun sahuruk dina ketika urang salat salianti babacaan dina naon dina salat sabab kana bisa bermakna eta huruf teh kitunya. Kumaha lamun pangmang maca Fatihah urang teh geus salat teh geus rek beres saopat geus rek kaopat keun ari rakaat kahiji urang teh maca Fatihah teu nya asa poho kitu cek urang teh
Kadang-kadang aya kitu geuning kadang tina salat mah nya. Sok aya pohona gitu. Di luar salat ge sok loba poho urang mah. Keur salat oge karena kabeki anjeun pohona teh deui. Kan salatna inget kaditu ka dieu lain keur salat bener-bener rusuh. Maka ketika mang dina babacaanna urang teh maca Fatihah atanapi henteu, maka eta mah tetep nu mangna ketika mang dina rukun mah kudu ditambahan deui rakaatna. Kajaba mang dina surat. Contoh kan geus maca Fatihah teh maca naon? Surat. Urang teh teh maca surat teh nya. Tah eta mah teu naon nya, teu maca teu dibalikan deui dan geus direken rakaat. Lamun mang dina pasunatan, kan nu direken sunat mah pasunatan dina surat teh maca surat salian teh sabada maca Fatihah, rek surat nama beda, surat naon wae nya nu bisa urang. Ngan anu populer mah nya kul huwe meureunnya urang salat teh. Atawa ina ataina kal hausar kitu lo ayatnya. Ina atauna atana bi kul audu bi rabbinas gitu. Nu paling parah mah lamun tarawih nya. Yasin, Allahu Akbar. Nya. Idza waqa'atil waqi'ah, Allahu Akbar. Teu naon. Ngan afdol keneh maca surat teh tamat sasurat daripada satengah surat walaupun panjang. Contoh urang teh maca surat teh Yasin satengahna surat Yasin. Nya, kan Yasin teh sabaraha ayat? Yasin sabaraha ayat? 83 ayat. Oh itu nya. Lamun satengahna berarti 40 lah nya. 40 hiji. Itu Yasin teh maca surat nanti surat Yasin walaupun 40 ayat atau lebih 40 hiji langkung, maka abdul kene maca surat kulhu nu beres sa surat daripada panjang lebar tapi teberes. Mata tong gagayaan tidak sholat teh nya menjadi imam teh maca surat nanti ah orang mah hayang katingali hufad hayang katingali tahfid nya maca nanti surat al-baqarah itunya. Tapi maca surat Al-Baqarah nangan seukur misalnya beberapa ayat terutama abdol kene kulhu tasa surat bari tamat. Jadi asa katulungan ya urang masuk maca kulhunya. Sok aya kan imam ning di kota mah gagayaan babacaanana teh suratna teh dipenggelan anu paranjang dipenggelan gitu dipotong-potong. Eta teh secara ilmu fikih kurang abdol, tetap abdol kene Al-Kausar nu tilu ayat bari tamat. Tak genah oge nya keur urang nya nu teu katalar mah omong. Naon sababna? Da ari ngaran ngapalkeun mah lain dina waktu salat. Di luar salat oge bisa nu tahfid gitu kartos teh. Da tetep dina salat mah aya kaunggulan, aya nu leuwih unggul. Tah urang kudu pinter teh candak perkara anu leuwih naon? Unggul. Kadang dina pikir mah Bu, sesuatu anu sederhana nu biasa tapi pahalana badag luar biasa. Leres teh. Ha, eta bentanana teh nya ngaji ilmu fikih teh jadi aya istilah teu pati loba gawena tapi pahalana lada gede gitu. Bisa kitu. Lamun make ilmu mah jiga jelema anu sakolana luhur panginten teu bebelokan teu papanasan teu hujanan tapi gajina gede kan teu nandatangan we kitu nya. Leres teh teu pati capek teu pati ripuh kana awakna teh tapi gajina gede. Benten ayeuna anu teu boga naon? Teu boga ilmu kadang capek we gawenana teh aya gaji leutik. Nah, dina pikir ge lamun ukuran itungan secara materi seperti itu. Urang apal ilmuna mah para ibu para bapak sadayana bisa jadi satu kali beramal beribu-ribu pahala nu bakal didapatkeun ku urang. Beda jeung teu jeung ilmuna, jeung ilmuna mah tuluy we ngadeuleuh ari pahalana eueuhan. Da teu make naon? Teu make ilmu, matak ngahaja urang teh ngaji ilmu pikir teh supaya istilahna urang loba ilmuna engke capek teh teu ngarasa ripuh. Teu jadi beban, tos jadi kebutuhan. Da geus apal naonna ilmuna. Biasana lamun geus apal ilmuna mah sok aya kahayang. Leres teu? Lamun urang geus apal ilmuna sok aya kahayang. Kunaon urang hayang nyeun bala-bala? Sabab apal, kunaon maneh teu daek nyeun bala-bala? Ah kumaha teu apal naonna? Bahana teu apal ilmuna tadi ibarat contoh kecilna kitu. Urang teh apal kawajiban teh sunat tahajud, sunat duha gitu kan nya. Kan aya nu teu apal ilmuna mah aya nu kieu ibu-ibu teh, "Pa Ustaz, alhamdulillah abdi manuju rada
resep ibadah teh berang penting tahajudna kan salahnya berapa ayat tahajudna on berhang itu kadang-kadang ngobrol tuh makin naon ilmu jadi jika nunya padahal masalah itu teh kemudian jadi berarti capek si ibu ya tapi pahalangan teh ayat bisa gitu lamun teu nganggo ilmu fikih mata tuluy ngaji ilmu fikih tos cekaplah sabab urang ngawitan hikam ayeuna nya teh fikih samada taula urang bil barokah ngaos kitab hikam susuganan dengan harapan kudu gede harapan bahkan urang bisa wau jeung Allah bisa ngalakukeun anu dilakukeun ku para wali ya teh akhlak para wali ibu nya ari hikam teh pengarangna Syekh Ibnu Apo Ilah Al-Askandari boga guru Syekh Al-Mursi tuluy boga guru Imam Asy-Syadzili ta ieu kitab hikam teh sikap paripola pada melan Syekh Asy-Syadzili sadaya tariqah bade tariqah naon wae pasti nu diaosna kitab hikam sadaya pasantren kitab inti jeung kitab pangluhurna yaitu kitab hikam. Sagala kiai, rek kiai anu make kopeahna pendek, kopeahna jangkung, make bendo sagede ban Vespa, ban angkot, pasti anjeuna rek naikkeun ngawaukeun diri jeung Allah. Nana teh ilmu, nana teh ku ngaji kitab hikam. Tah di dieu mah alhamdulillah nya urang teu pernah ngaji jurumiyah heula, langsung luncat sama kaluhur. Teu ngaji sapina heula. Tegaji bajurun heula bajuri heula teu ngaji ayeuna kipayatul atqiyah kipayatul awam langsung tek naik ka luhur napung urang di luhur maka urang aji kitab hikam keun we urang ngabandungan we urang mah da nu ngobrol lagi belum tentu bisa ngan simkuring oge diajar we susuganan dibere bisa ku Allah Allah nakdirkeun bisa nyarioskeunana ka simkuring dina wengi ayeuna sabab urang teh hayang ilmu nya lamun urang mah santri heula mah atuh meureun kumaha bunya urang cenah ke rumah santri heula kamatin heula ka jurumiyah sataun alfiyah sataun kaburu ibu-ibu teh nya kolot nya kaburu leuwih kolot geura nya geus kalorotnya mata urang langsung ngikeun bae bil barokah we ieu mah nya leres teu hiji dina kitab hikam ilmuna ilmu bab tasawuf penting ilmu tasawuf teh diaji ku urang ari tasawuf dalam dina bangunan mah ngalalemes aing ngalemes teh naon ngahamplas aing ngahata sabetikeun ayeuna ieu kan timimiti ieu naon bangunan teh semena batana gitu kan batuna leres teu kasar tuluy di plester leres teu taplokan leres tuluy di kumaha di ple naon di aci tah di lemes-lemes mungkin di aci teh dipulas jadi indah jadi kahirupan urang amal urang hayang indah teh nya kudu ngaos tasawuf, kudu ngaos kitab hikam supaya indah akhlak urang ka Allah jeung ka Rasulullah. Makalah nu kahiji. Orang babarengan nya tuturkeun bae. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil ihtimadi. Eta tetep tina pirang-pirang ciri na tatagenan alal amali. Kana amal nuhsonur roja'i ari kurang naroja ka Allah indah wujudil zalali dinanalika ayana tisoledan para ibu para bapak sadayana ieu dina kitab hikam makalah anu kahiji hikmah anu kahiji meretelakeun kahiji urusan tauhid kadua meretelakeun urusan bahwa urang teh supaya sadar bahwa urang teh hamba Allah naon cenah Bu hiji urusan akidah tauhid dua urusan bahwa supaya urang teh sadar bahwa diri urang teh hamba Allah. Kan anu paling intinya lamun akidah mengkol cilaka. Lamun diri geus teu sadar, geus teu aya rumasa cilaka. Maka dina makalah nu kahiji, hikmah anu kahiji
kumusonib Syekh Ibnu Athaillah bade diterangkan nu inti sarikna heula ieu aya beberapa makalah nepikeun 100 langkung makalah ieu makalah nu kahiji saur Syekh Ibnu Athaillah tina pirang-pirang cirina tatagenan kana amal kurangna pangharepan ka Gusti Allah dina nalika ayana ti soledad maksudna kumaha jadi amal urang teh dijadikeun patokan Gusti abdi teh geus amal pasti abdi bakal ka surga teu hikam cilaka jelema ngomong gitu abdi teh geus tahajud duha witir awabin ngaji tiap pengajian di hadirat geus yakin ka surga tah eta teh cilaka jelema nu boga pemikiran seperti kitu. Sabab jalmi ka surga jeung ka narakana lain ku pedah amalna tapi ku rahmat Allahna tah supaya ingat urang sadar ka dinya. Ulah sampaikeun urang teh boga rasa ujug. Wah, urang pede ieu. Ngopoe ngaji, sedekah jariah teu tinggaleun. Lulungan batur, yatim, fakir miskin dilaksanakeun. Poho bahwa anu nyalametkeun ka urang teh amal eta. Lain Allah. Cilaka. Cek dina kitab hikam ieu. Kartos teh, matak akidah. Ya, akidah. Da anu maparinan anugrah ka surga jeung ka neraka lain ku pedah amal du dilakukeun ku urang, tapi melas rahmatna Allah. Saur Syekh Ibrahim Al-Laqani dina kitab Jauharut Tauhid, wa iyu sibna pabimahdil fadli wa iyu akdi pabimahdil adli. Ketika Allah rek ngaganjar hiji jalmi lain ku pedah ayeuna amana tapi ku karunia Allah. Ketika Allah nyiksa ka hiji jalmi lain ku pedah eta jalma tukang bobok tukang tarokna tapi ku kaadilan Gusti Allah. Jadi Allah teu aya istilah wah karunia sia ieu loba amana kasurgakeun atuh Allah teh diatur ku makhluk lamun kitu mah. Kartos teu. Da Allah mah teu butuh amal urang. Maka kuhana sakitu, ieu dina kitab hikam dijelaskeun supaya aya pangeren keur kahirupan urang. Pikeun jalmi anu rajin tiap hari ibadahna, maca Qur'anna unggal poe, salatna unggal poe, sedekah jariahna panglobana, nulungan baturna teu lireun-lireun, tah aya pangeren. Lain amal nu eta nu matak ngasupkeun urang ka surga mah, tapi kumelas karunia Gusti Allah. Kade ulah aya kieu? Aya timun pertanyaan. Atuh lamun kitu mah geus ya kuring teh moal naon? Moal? Moal beramal da kumaha Allah kan ka surga jeung ka neraka teh? Ta eta teh jelema nu tadi dijawab. Jelema ciri jelema eta teh teu sadar manehna teh hamba Allah. Atak dina akidah duanya kabahas teu. Hiji secara akidah bahwa urang ngalakukeun amal lain aku amal eta urang salamat lain tapi ku karunia Gusti da urang bisa amal oke okay? Ku Allah di kumaha di tiasa di amal tiasa beramal da meser surga Allah tong boroni ku amal salat puasa haji urang ieu mah mayar syukuran soca we sabeulah tong boroni sabeulah satengah tong boroni satengah warna socana we moal kabayar nikmat anu dibikeun ku Allah ka saha ka urang da kabeh ku Gusti ku Gusti Allah kadua bisi aya pertanyaan atuh lamun kabeh ku Allah lamun ngaji hikamna bari nunutan nya biasana geus atu tong naon tong amal kitu kan leres da Allah nu maparin karunia ka surga jeung ka neraka teh bahkan urang rek maksiat atuh da ku Allah ke buah-buah urang jadi ahli surga tukang maksiat nah, bakal kitu lamun dibarengan ku setan matak hati-hati mun sagiclek we nya urusan kitab tasawuf mah itu berbahaya kirang-kirang nama. Lamun teu didasari ku ilmu, teu didasari aya guru nanama. Kunaon atuh urang kudu amal? Nandakeun urang teh supaya sadar urang teh hamba Allah, diciptakeun ku Allah kudu naon? Kudu ibadah. Da amalna ibadah eta oke ku Gusti Allah. Jiga kieu. Cek bapa anu jadi anak. Jang engke anjeun kudu masihan sedekah hadiahnya ka yatim mikpak, ka yatim piatu atanapi fakir. Miskin cek budak nate tegaduh artosna ngan bapakna
tanpa sepengetahuan nu jadi anakna ngasukeun duit ka nu jadi pesak sahana. Anakna, si anakna teu apaleun. Kitu ahina meureun si budakna teh kokodok ningali yatim piatu fakir miskin, aya duit. Ceuk si bapana tadi jang ke sodakohnya ka yatim piatu fakir miskin. Itu engke ku bapa dibere naon? Hadiah ceuk si bapana teh lamun ujang geus bisa sodak ngalaksanakeun sodakoh. Teu gaduh duitna ceuk si budak teh, bapana susulumputan ngasukeun artos kana pesak nu jadi anakna. Si anakna pas ngodok pesak aya duit ye. Ah, ceuk si bapa ge kudu naon? Sodakoh. Langsung si anakna teh patangkaran petengkreng. Itu nya. Pak, mana hadiah teh? Nanyakeun naon? Hadiah padahal mana anakna bisa sodakoh oge? Okay? Duitna nanti disaha. Ti bapana teu sadar tah. Da teu sadar bahwa anu mere duitna teh apa sahana. Bapana. Mata lamun jelema. Itu nya. Hese dina ngalakukeun kawajiban eta teh berarti teu sadar bahwa manehanna teh hamba Allah. Diciptakeun ku Allah teh titah ibadah. Ngan ketika urang geus ibadah, ulah merasa bahwa ibadah eta teh nu nyalametkeun ka saha? Ka urang. Da nu nyalametkeun kana urang tina siksa neraka Allah, lain ibadah urang tapi melas karunia Gusti Allah. Termasuk ketika hiji jalma maksiat tuluy kana nerakakeun, lain kupada Allah bendu Allah dolim. Eta ku keadilan Allah. Bahkan terkadang aya nu kieu, kunyahna Allah, takdir Allah bisa terjadi. Dohirna tukang doraka bisa ka surga. Dohirna tukang ibadah bisa ka mana? Ka neraka. Itu kartos teh. Tos karunia ti Gusti Allah. Ngan aya karunia Allah anu ditegaskeun di nas ku Allah. Aya di nas teh berarti tos distempel lahnya, dicap gitu. Seperti mana? Allah ngawajibkeun ka rasul wajib rasul jadi ahli naon? Surga jelas eta mah. Geus aya naonna? Stempelna kudu diyakinkeun ku urang bahwa rasul ahli surga. Eta nya. Ngan pikeun urang nu can aya jaminan kade kudu ngagaduhan kayakinan bahwa sadayana ge anugrah karunia ti Gusti Allah. Atanapi ulah kieu ye. Inda wujud jalal termasuk adinya. Ulah kurangna ayeuna rojak ketika ayana ti soledad. Kumaha maksudna? Ah, kagok borontok. Kagok kuring tukang mabok, tukang judi, tukang zina, tukang ngalakukeun maksiat, kuring geus moal amal di lah. Geus moal ngalakukeun ibadah di keun bae, kemana neraka we. Cilaka. Boga pemikiran nu sapertoskeun kitu. Naon sababna? Sabab inna rahmatallah qarib au sayasuna rahmat Allah teh deukeut. Kartos teu para ibu para bapak sadayana. Jadi ulah bersandar teuing kana naon? Kana amal nu dilakukeun kurang ari isina amal teh naon we? Nya seueur nya nyarukeun Islam, salat, puasa, haji, zakat. Amal ngaji, wiridan, maca Quran, maca sholawat, sholat sunnah, awabin, duha, tahajud, sholat biru walidain, sodakoh, itu A. Amal, nulungan batu, itu A. Amal. Tah, kade ulah tata genan kana eta amal. Sabab amal, teu ngajadikeun jaminan, lebetna hiji jelema kamana? Ka surga, da ka surga, mah kenging rahmat jeung ridho Allah, mah lain kupeda amal. Tapi ku karunia Allah. Bahkan ibadah hayang surga masih kenecan bener ibadahna. Da surga mah makhluk Allah. Ibadah mah hayang Allah ka Allah. Sakumaha disaurkeun ku Sayyidatina Rubi'ah. Saur Sayyidatina Rubi'ah mah kuring mah ka amal teh teu sieun. Ku neraka teu hayang naon. Surga hayang Allah we. Lain berarti Siti Rubi'ah ngarendahkeun surga jeung neraka lain. Eta teh bakatku naon? Bakatku geus fokus tujuan anjeunna mardotilah hayang teh Allah we. Bisi aya nu berpendapat kieu kan, atuh berarti kitu mah Siti Rubi'ah ngarendahkeun surga jeung neraka Allah. Lain. Tapi bakatku
ayeuna geus cinta ka Allah nepikakeun poho ka makhluk Allah termasuk anu dijanjikeun ku Allah surga jeung naon jeung neraka nepikakeun geus teu kaingat nu kalari tong teh dan aya teh Allah geus teu ningali kencak ka tuhu fokus we nu aya teh Allah nya jiga urang lah kieu kan tariqah siti robi al adawiyah mah nyaeta muhibbin maksud muhibbin teh nyaeta kuhubbun cinta ka Allah. Ngaran-ngaran jalma anu geus jatuh cinta kan nu katingali teh wajah si eta we nu dipikah cinta ku urang walaupun ningali tangkal listrik tangkal cau katingalina teh wajah si eta we bahkan ngadenging ngaran lemburna si eta we langsung kan ceng haburan teh sana urang boga kabawa kayak di ngaran lemburna teh di mana heuh jangan dala we ngadenging ngaran jangan dala we langsung ingat kasaha kasih cinta anu aya di mana disekan dal bakal kitu atana kitu lemburna ningali barangna pas pernah ningali sendal atau baju nanu si cinta ye langsung babon si tah jadi kadinya we da fokusna geus kadinya jadi ningali makhluk teh ningali kholikna ha eta tingkat tinggi eta kamaripatan keyakinan anu tingkat tinggi eta ningali batur kitu kieu teh teh ditingali jelema na ningali hawa nakirkeun jelema eta kitu ya. Itu kan nunggus marifat mah kitu bakal kitu mata tara gampang ruasan bu ari-ari marifat mah aya karuas tar ayeuna ge henteu langsung ditinggal tafakur pikir Allah nakdirkeun aya naon ieu Allah rek ngemasian anugerah naon wah kitu mikir sabab amalna eta jelema oge tiasa diamalkeun ku Gusti Allah jadi hiji dina makalah nu kahiji ieu intina hiji akidah urang kudu kuat. Maksudna akidah kudu kuat yakinkeun bahwa segala perkara Allah nu maparinan anugrah, Allah nu maparinan takdir ka urang sadayana. Lain kupedah amal nu dilakukeun ku saha ku urang. Nu kadua dina hikmah makalah nu ieu kunaon atuh urang make kudu ibadah ka Allah. Kan cek tadi ge Allah geus nakdirkeun ka setiap jalma sakresana Allah ke Allah maka Allah mah teu aya nu wajib kabege mungkin ngersakeun makhlukna kumaha Allah hinu gaduhna kunaon atuh Allah make maretakeun ibadah jeung urang kudu ibadah supaya urang naon sadar urang teh hamba urang teh sedang ngalaksanakeun persembahan hamba ngalakukeun kewajiban teh sedang bahwa urang teh makhluk hamba abdi urang teh abid ari abid kan kumaha sayidna. Leres teu? Ari bawahan kumaha dulungan? Tah urang teh melaksanakan eta we. Rek ditampi rek henteuna lain wilayah urang. Pokona mah lakukan ibadah. Itu antara ditampi jeung teuna lain urusan urang. Urusan Gusti jeung urang supaya sadar urang teh lemah. Tah makalah ikam anu kahiji ieu upami telepat. Hiji urusan akidah, dua urusan supaya diri urang naon sadar bahwa urang teh hamba Allah. Supaya urang sadar urang teh diciptakeun ku saha ku Allah. Dina akidahna supaya ngayakinkeun bahwa amal urang teu ngajadikeun jaminan kana kenging rahmat jeung ridona saha Allah. Ngan paling oge aya istilah harepan. Cek urang manya Gusti abdi berharap semoga amal nu dilakukeun ku abdi cing jadi wasilah kana keng rahmat jeung ridho Allah. Numawi ketika simkuring dina mukadimah kunaon bahasana? Mudah-mudahan kuring mangpungna urang sadayana cing ngajantenkeun wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah bahkan ka dituna surga. Leres teu? Tah kitu unggul. Itunya ari didasaran ku ilmu tauhid jeung tasawuf bahkan fikih mah urang teh moal sembarangan. Itunya dina ngajalankeun ilmu tasawuf teh kudu bener, kudu make naonna? Ilmuna. Bahkan ketika tumiba dina zalah au asaba ghafla syahida tasrifulha. Tuh. Jalma anu geus bisa kuat akidahna geus merasa diri nah bahwa diri itu adalah hamba akidahna kuat diri nah geus merasa bahwa diri itu adalah
hamba, maka kejawabannya dikir la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Bakal kadinya naon anu terjadi, naon anu dibikin ke orang, tidak ada rasa ujub, teu aya rasa sombong, teu rasa adigung jeung takabur, walaupun geus loba anu dilakukan ku urang, ceuk pandangan urang loba teh mulanya. Ibadah anu dilakukan ku urang teh asa geus lumayan, ceuk pandangan urang tapi nya. Ceuk Allah maueuna naonan cenah. Moal kabayar nikmat panon oge. Tapi urang bakal merasakan bahwa diri teh sadar bahwa diri teh adalah hamba nu diparentahkeun ku Allah kudu ibadah, kudu ibadah. Kayak jadi seimbang bu, kayak bakal seimbang kehidupan urang teh. Namun ia dijalani ku urang bakal seimbang. Tadi pikirna secara padilah dibahas, tuluy ayeuna ia secara tasawufna dibahas urang. Jadi urang teh senager tengah ke teh, kumpeng we. Nya ngabandungan takdir Allah jeung ngajalankeun parentah Allah teh. Kartos henteu. Betak keur urang mah ayeuna mah tong eureun we ibadah mah. Ngan kade ketika urang rajin ibadah, biasana sok timbul naon? Penyakit. Naon penyakitna? Merasa diri rajin ibadah. Ujung bahwa diri teh bisa ibadah lain ku Allah. Tah, direm nanti ku ieu. Tulu ibadah tong eureun. Bahkan ketika orang nuju ibadah, proses kudu ibadah ge Allah, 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 Allah nunakdirkeun urang ku Allah bisa ibadah, ku Allah ditakdirkeun bisa ngariung dina wengi ayeuna. Mudah-mudahan salawis salawasna, satrasna urang disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala kaing anugerah karunia ti Gusti Allah, dijaga diriksa ku Gusti Allah, amal urang dijaga diriksa ku Gusti Allah. Lain ngan saukur kasalametan dohir, kasalametan ibadah urang ge kudu dijaga ku Allah. Sebab belum tentu urang ibadah keur ibadah belum tentu urang teh salamet, bahkan keur ibadah bisa jadi cilaka, Bu. Bisa jadi cilaka keur ibadah. Ayeuna simkuring ngobrolkeun ka ibu-ibu teh kenging ujug, teh kenging takabur. Buah-buah dina hati simkuring teh keur aya ujug. Leres teh? Urang sok kadang ngobrol ka batur cing sobar, cing syukur. Buah-buah dina hati urang teh keur ngarosula. Bahkan poho kana ngucapkeun alhamdulillah nikmat ya Allah. Bisa kitu, Bu. Jadi nu ngomong kudu syukur, kudu sobat, buah-buah leuwih edan nu ngomongna tuh. Mun dikasarkeun mah kitu. Hartos teu? Hartos teu, Bu? Tah, tidinya urang bisa ngenilai. Tah. Kita bakal loba oh urang teh. Minimal sadar atunya. Sadar lah eta kan paling pangéntang mah sadar. Dalam teu sadar mah bahaya nya. Nu sadar mah bahaya gitu kan. Jadi nu cing sadar urang cing sadar. Cing ngeuh urang cing ngeuh. Itu nya cing sadar teh urang nya cing sadar bahwa diri teh hamba geus nikmat boga kitu oge. Diri teh hamba, diri teh makhluk. Itu nya Allah Khalik aya nu nyiptakeunna. Tah ku boga rasa kitu ge. Masyaallah, luar biasa. Ketika sholat teh sadar bahwa diri teh disolatkan bisa dibisakan ku Allah, bahwa diri teh diparentah ibadah ku Allah, tak sadar kadinya geus dina makalah hikmah nu kahiji, intina hiji akidah urang kuatkeun jeung mental dikuatkeun ka Allah, kadua cing merasa bahwa diri teh adalah hamba Allah, katilu pembireden tuluy-tuluy ibadah ka Gusti Allah, ngan geus ibadah ka Allah jaga riksa urus hati urang bisi ku ibadah eta urang jadi naon ujug merasa bahwa diri bisa ibadah padahal bisa ngaibaisakeun ibadah lain kepada diri kabuka kekuatan tapi dipaparinan kekuatan anugerah ti Gusti Allah kabeh ti Allah dan manfaat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara pembukaan atas insight ya cara-cara bisa oke, rasanya kan, maka ya cara-cara ini.